dina lagu Mawar bodas di payun kasana diteraskeun kana ka bobot jauh teras deui Bapak Tongkoneng terus mohon kuro wayal ieu bapak hajatnya ngabongkeun nuju gembira nya ibu hajatnya padahal mata mihandi we 5 lagu deui tatos ke kapayun maka padahal kapayun aya awon padahal masa album we ka dieu maka di payun kasangakeun Mawar bodas
Aduh, alhamdulillah wargi sadaya. Rezeki ngatur ya. Tilu pucuk. Tilu pucuk. Parantos disayogi, no disalikeun saurna. Nah gitu mama. Parantos jupar ya namanya. Alhamdulillah, atur nuhun. Atur nuhun, atur nuhun, Pak Rojo. Atur nuhun partisipasi. Partisipasi. Nah gitu ibu bapak sadaya nembe kasakabeun dina tawis lagu papatok koneng awar bodas diteraskeun kana kabogoh deukeut. Kabogoh jauh, kabogoh deukeut, kabogoh jauh, kabogoh Ya. aya dan kabogoh jauh di Bengkulu ka Ciburuy gitu. Bapak Misbah di Bengkulu, nah si ibu di Ciburuy, dan kabogoh jauh. Teleponan we cenah ungkana. Aya nama gampil nya. Rumasa Gampil aya nama sok ngawas urang patebi. Asa caket tiasa pici. Tiasa pician, tiasa video call, asa deket we asa tepi. Nah, mun pangin teu biasa digampil, biasa diraba. Boleh dipandang tapi teu biasa diraba. Laras bisa. Kamu tambah kangen Matias lah video call di Bengkulu si ibu nuju video call we Bapak Haji Misbah. Ulu kakak rumah. Aya deui Ada deui pamulut lagu. Aya Noel. Alhamdulillah. Parantos ngarecehkeun saurna teh nya. Aduh si ibu, aduh Si mamah di payun, si mama leres. Dupi laguna duka kapayun we. sok we mama sabareng keneh ka payun di paku buku bisa yo dikeun hiburan ku pakarsa bapak kali ibu hajat. Saurna teh kagarpa naon wae cenah. Aya kitu. Lagu naon wae aya? Aya mohon. Saya aya mau salah kadarna nya. Naon wae. Cekrek. Padahal mah nuju viral lagu eta. Naon wae. Cekrek. Naon anu kitu lagu naon kitu teh. Lagu naon wae. Oke haturan ka ibu bapak diberi sadaya. Aduh di dapur sadapurna rupinanya. Nuhun. Bayu nyahoneun kana nuntut lagu mangga diantos. Anu digoak. Oh, biasana teh wayah kiosok aya karedok leunca. Atawa mun aya karedok Karedok kacang. Nah eta nu namanya gusip kuring dikerjakeun eta nuju viral eta lagu eta nuju rame. Oke haturan anu jaga palasbanan saudara teh. Naon deui Lagu saudara mangga kapayun. Gerong. Oke Ibu kapan bade gerong ibu. bagusna. Mohon. Sabar lagu gerong mangga. Kasih mama bade gerong gitu mah. Mohon. Oh, nya cenah kana gerong mah juga. Mangga. Lagu mahal itu gerong teh mah mahal. Lah, ai asangakeun lah. Mohon. Los nyarelek we waktu teh teu karang setengah opat. Tapi itu ya. Kurang sakedap deui Ai seueur hiburan mah kitu katosna oge. Ai teh hiburan mah teh karang Rolok. terangkan atau setengah opat ieu. Aduh. Nah, setengah opat. Dan kira 2 jam setengah. Maka urang kasangakeun pamunut lagu pangarsa di pangarsa si mama anu di payun. Urang sangakeun gerong we nya cumaros meriah deui. Si mama tapi geus ka payun mah nya. Ya, Payun. Maka kasangakeun teh nya kolongana waktos urang kasangakeun wae dina lagu anu salajengna tawis lagu gerong. Payun. Naon deui. Aduh. Dan mohon kucing garong tos teu aya. Mohon.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Karma atuh teh. Peratos goyang ka payun. Tapi kasagakeun dina tawis lagu gerong, lagu anu fenomenal eta dasar kenapa pangarsa. Bisa menurut lagu nanti si mama anu dipayun. Hatur nuhun mama kagegelanan, hatur nuhun katampi pisan. Saur bakal aya di lagu gerong aya deui ka Karma. Di atas. Eteh teu nuju tuang rasa gedam. Si eteh di kaca soca tuh. Oh, Saur di teh atas. pada nyungsum lagu mangga. Di antos teteh. Pada di wakilkeun mangga. Mohon si eteh tukang kesebarannya. Mangga. Kurang hiburan mohon. Bisa kali ini bapak hatur nuhun mulih bapak wilujeng mulih ka mama hatur nuhun pisan. Aduh udah gitu tah resep kana seni resep supados awet muda gitu ya. Oh gitu. Ada kolot, awet kolot ya. Oh, awet muda nomor awet kolot. Aduh geus kolotnya awet kolot urang teh. Sampras tukang suling, awet kolot teh. Awet kolot sakedeung teh. Tukang suling, teu kanyahoan. tukang saron. Awet kolot teh tuman eta aneh. Tah kitu mah. Aduh, eta wae atuh tayang etang-etangnya. Eta kurang pengiring bingung ke panganten sakali oge pangarsa bapak kali ibu hajat pangarsa bapak kali ibu besan anu sumping di Ciburuy oge wargi-wargi anu aya di Kampung Ngamprah Desa Ngamprah Kecamatan Ngamprah Kabupaten Bandung Barat kurang kahibur tebih-tebihnya mudah-mudahan katampi kalian kabingahanku pangarsa bapak kali ibu di dieu Juga natara deh. Oke, iya lingkung seni sanggar mabalengser kalayan direuah-reuah ku juru kendang anu tos direuk deui si Kemar katanya masih aranom keneh anu paling dieu abang paling ada garoji karaya. Oh ieu ge Kemar da dua Tukang suli Kemar tadi tukang bon saron. tukang saron Kemar jeung Dorong Tajam dari payun jero kawi eta payunan anak Kemar tah. Sareng tukang saron. Tanya ada kos-kosan. Kemar putih ngumpul. mohon bangga sakali deui wilujeng nongton wilujeng ngadagukeun wilujeng ngareng kenek wilujeng murut lagu maka diatur bujung turi kagelengan pemudik lagu bade lagu dangdut maka bade lagu cenah aduh eta capek atuh joget wae bade pilih kasepuhan gitu hoyong lagu dina wanda keliningan anu slow gitu bangga diantos hoyong lagu klasikan maka diantos nasi kuring salah resep tekan lagu klasikan gitu nah nyupikeun suangtena mamah nining mear dina wanda klasikan rasanya lecet karena hate gitu mama cing atuh hiji we sing kuring klasikan gitu mama ketang-ketang resela sambil ngantos tah gitu silih antosan aduh asa nyereret kana hate sumaromah kana panah aduh ras pengalaman keur ngora baheula kitunya berjaman urang bobogohan tukang saron jeung si mama nyamper lalajo wayang aing kuwi lalajo wayang teh mu eta bungkus pinang jeung jeruk lain gitu aya kapungkur mah tak itu nostalgia sepuh-sepuh urang kapungkur mah kitu ari teh naon diwiatkeun ka panglayar mun sareng urang panglayar teh zaman ieu naonnya bahasana naonnya Bapak orang dapur saur teh Karma orang dapur saur teh yang dipamutukeun lagu karedek loncak cenah oh mangga diantos saur teh pantes cenah nya wayah kieu mah sareng nasi sareng naon ayeuna urang sanggup dina wadah klasikan heula salagu nya supados urang teh eta ngareuskeun heula para penari mohon sambil ngantos pamunut lagu aduh salajengna aya kagegelan ti si mamah nining mear dina lagu silih antosan misalnya urang klasikan heula salagu pangersanya urang silih ongkosan urang ngasangan dina tawis lagu silih ongkosan
Taheta. Kagagelang masih disarangan ku lingkung seni sanggar Papa Lengser kasangageun dina tawis lagu Silih Antosa. Insyaallah.
Reng saya kasakakeun dina tawis lagu silih ongkosan. Lagu nembe dipundut musim kuring. Tapi di sawe hapus tenang. Nah, mudah-mudahan lagu anu nembe katampi kalian kabingahan para wadi sadaya utami para tatamu undangan anu nuju lengah di payun. Diantos request kita lebih pemurut lagu anu salajengna ka mama-mama teteh-teteh anu di payun maka gorowokeun we ka sim kuring lagu dangdut boleh, lagu klasik boleh, lagu dangdut boleh, pop Sunda boleh. Wah, boleh, ada. Maka sekali ini diantos pamurut lagu anu salajengna ku sim kuring supaya digorowokeun wae teteh anu di payun, mama, aa, oge para pemuda-pemudi pada mah dapur pati goa. Aya goa di dieu gitu. Jadi lamun sing kuring masih aya goa, upami hajat teh sok aya nu janten tukang goa. Biasana nini anu tukang goa teh ane prek we di goa. Pagaweanana teh bari nyarang jangan ane prek yang hareupan parupuyan, yang hareupan sasajen sapuratina teh adat baheula. Lamun hujan kabur daerah cenah kurang lengkap sasajena dengan pangersa urang nyenang gitu. Bahaya eta dulur. Bahaya ya gegerak. Dulur masuk minta lagu tah biasa gegerak. Ya gitu mangga ka para pemuda-pemudi teteh mangga pilih gitu aing teu masa wios. Pilih aya duga-duga dari mulut lagu di atas musim kuring para pemuda-pemudi anu di lingkungan kampung Ngamprah gitu ya. Kampung Ngamprah, Desa Ngamprah, Kecamatan Ngamprah gitu. Kabupaten Bandung Barat. Kabupaten dari musim kuring dina sama semua caket. Maka urang lajengkeun kana lagu-lagu anu salajengna. Nyaosan pamurut lagu tadi para nonoman, para pemuda-pemudi, cek bahasa aya nama pemuda-pemudi generasi muda, cek bahasa gaul aya nama Gen Z gitu teh Gen Z Sok kapayun teh. Gen Z hari Gen Z eta mah kanggo ieu Gen Z Hari Gen Z hari kita makan Gen Gen Alpha hari Gen Z nama Gen Z. Ada mah hari Gen Z naon? Hari Gen Z mah eta parang teh mirumseun Tah eta. Poe mirumseun mah atuh hari Gen Z. Dosen eta mah. Eta gitu. Bangga teh kapayun udah payun udah kaca soca. Lawang aturan teteh pilih bade mulut lagu di atos. Bade milelehengkeun bade nyumbangkeun suara emas ka mangga di atos kapayun tapi dina wanda dangdutan beranda wisan gamelannya. Ya salah oke juga lah. Biasa dipaksakeun lah lagu dangdut oke. Maka di atas teteh, aa, mama, atarapi operator son ye, operator son seuri kita tadi, hebat lagu itu lah. Mohon mangga diaturana kanggo kakarang taruna ya, pemuda pemudinya taruna mangga di atas ini di payun panggung di panggung oke mangga. Maka di atas para Gen Z anu aya di kampung Ngamprah gitu. Ibu-ibu anu ditonggo tuh anu carane di saung mangga di atas. Lagu naon anu nuju viral di TikTok ayeuna lagu naonnya? Dan ada karasuna anu nuju viral di TikTok we pasti tadi pikaresep. Demi kabogo. Kata Pak, lagu Mujair Munur viral di TikTok. Demi kabogo sore teh kan mah. Demi kabogo, mangga. Yok neng, yang tayani eta itu tayani kapayun lah. Di payun dia. Iya, selingan lagi kapayun. Eta nyaon? Teh muti ngalagu ya. Ya neng muti klasikan di dia ya. Kesudah rupanya itu dah pora.
Budak korotnya teu beuki luhur. Budak kolotnya teu beuki luhur, tuang suling gitu. Teu, bayang budak korot we. Sok neng. Dewi kabogoh neng. Tukang gendang, tukang naon. Sampai ngomong tukang gendang milih lagu mana gini. Sarua ayo ya. Sekali di pagarsa beri aturan kepada tatamu undangan ada sumping aturan menuju sumping subangga linggi kapayun tangtos nadi sayogi ketuan dan hapunten do pilih atas kami sebuah gaduh maksa dan dari hapunten do pilih tidak perkawis penampian tempat sanjamuan anu kirang juga makun atau kirang hapunten sekali. Oke ngatur kenuhun kasumpingan pangrojongna pangdeudeul pangdoa restu kanggo adu-adu maksud oke utamina kanggo panganten sekali neng dini kalih cek tarik anu dinten enjing atanapi tadi enjing karantos ngalaksanakeun ijab kabul pernikahan ditaraskeun kana resepsi pernikahan dina dinten ieu ti enjing dugi kasorten maka sakeun dina tawis lagu demi kabogo. Itu liriknya.
Kita digutak sore yang ke panggung. Kunyang si orang yang ngalagu. Gitu. Tegue gitu. Ada di anteng mah bukannya. Nah gitu. Aduh. Nah gitunya. Jauh lah. Luar bisa daya waktu sampai jam 2 langkung 40 menit. Masih kene sasaran lingkung semisan dalam Malaysia anak-anak mata desa Nyenang kecamatan Cipuding Kabupaten Bandung sisi pisang Ciara gitunya ini menjogikan segala rupi upacara adat menteguna kaca bisuling oke jaipong lagu jaipong malah di atas hah? Oh tukang pos enak tuh lama gak tukang pos kan tukang pos iya ya bukan apa Japati itu kan aduh syar ayo pengulut lagu deh warga sadaya mengetahui jerong sahur tuntunan kanggo pengajian sekali oke penjaga prasmanan oke Widi tukang dapur satu tukang dapur ya oke kateh Rindi serang teh uang mau kesadayana sore ya kesadayana teh Rindi serang teh uang kesadayana kesadayana ya oke teh wiji kakarang taruna kakang taruna teh Dewi oke teh Ii serang teh Sopi teteh Mamahwati nah sekali dupi anu menurut laguna dipunut laguna nyata lagu Jerong Jerong dewe cerita karma ya mohon hitunan kanggo pengantin sekali oke sareng ngagulguh pet Saiful Bet oke pagar sana Bapak Haji Misbah sareng ibu oke sekeluarga besar Saiful Bet ya anu di Palitomo tuh Raji enak raka anak wargi enak sadudulur wa anak nini enak oge araya di ieu tempatan ya rupina wargi sadaya ditunan kanggo tisaha di teh dan di teteh ngomong aja soca itu disebut sebatkeun dan oh cing tukang pos teruskeun saha aja mohon laguna teh teh Eli bari ku teh Eli kapayun dan dibade-badekeun menuju serap eten poli dieu mama dan bari wakeun wae kumaha jogetna mun kantos bae banyak jogetna saurna tah yang dipamurukeun lagu dina lagu Jerong favorit lagu di teh Eli kalau juga dimaksud oke kepesan di Ciburui syar kakar maaf dina lagu pamut Jerong aturan kanggo kakang taruna ya kakarang taruna mangga diantos oh aya deui sapadana ieu nembe ya saya kasagakeun deui hoyong teh amplop biru saurna teh yang pamutkeun amplop biru saurna teh nya mohon aya oge baru tos di DP-an kudu beureuh amplop beureum aya anu nur biru amplopna beureum caranya ayeuna ongko anu biru ongko caranya mohon nya atos syarah Jerong sana Jerong deui
Aduh, atur nuhun. Oh, atur nuhun. Udah wargi sadaya, urang ket heula rutinanya menjelang asar mohon.